Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Bob. Tolong, Bob. Alhamdulillah. Kumaha eta ini calik ya? Oh, iya mangga tadi. Itu Naon ieu? Uleman di uleman deui gitu ya. Uleman pisan. Uleman lain ulaman ulaman. Balelo mana mah tara teh nya. Patara nyusur. Sunah, Bob. Nyusur. Nya maksudna uleman pisan Ya, ya. rerencangan. Oh, rencang. Nuju naon atuh, Bu? Ieu nuju ningalikeun fotona si Neng. Cuma ningali atuh. Masya Allah glowingnya. Oh, ieu bade carita. Carita naon geura sok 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 sok. Abi dangu, Bu. Pan abi teh tos kumaha nya tos lami suka ka anjeunna. Terus ayeuna kumaha ayeuna? Ya kumaha nya abi teh bingung gitu. Bingung kumaha ulah sok bingung-bingung gitu. Ya bade ngungkapkeun teh kumaha nya aduh. Beratnya. Mau ditolak tadi. Oh. Eta. Ulah sieun, Bu. Ari tuturkeun we kata hati urang gitu. Mendingan ayeuna mah, Bu. Coba we kabaran atau langsung we ente ungkapkeun. Abdi mah lain ku mung gitu nya. Terus? Di telepon hoyong langsung gitu. Nya mah geus segera. Mumpung si Nengna ieu teh acan ku batur gitu. Bilih kiri pacok manten sih teh. Ih, ayo sok Oh, oke. Cobaan heula eta ye. Coba tuh urang telepon heula. Assalamualaikum, Neng. Neng nuju naon atuh? Tos emam atuh. Neng nuju sibuk teu? Nya kieu sabenerna mah Neng. Aa nelpon Neng teh. Abah deh nyarios serius ka Neng. Jadi kieu Neng. Aa teh entos lami gaduh rasa ka Neng. Teterang kunaon atuh? Aa teh nyaman lamun sareng Neng teh. Ayeuna mah Aa bade nyarios sajujur-jujurna tentang perasaan Aa ka Neng. Aa teh bogoh ka Neng, sayang ka Neng. Neng narima teu ka Aa? Geus, Bu. Pira aku mewek. Tibang ditolak ku awewe, pira atuh ku awak eh. Kumaha deui atuh A? Heeh, atuh kumaha? Abdi teh tos deudeuh pisan A ka anjeunna teh. Terus? Sedangkeun ayeuna manehna nolak secara halus. Nyeri A, nyeri. Pasti karaos ku awewe. Cing sabar ya nya. Di mana datangna eta teh? Biasa pan boga ilmu kieu. Biasa galau cinta. Naon teh? Sangka ameung. Ya Allah. Bau hangit. Baunya? Heeh. Can mandi om lagi. Bau belum hate. Kunaon teh? Ah, carita naon? Tolak cinta. Astagfirullah, timbang ku awewe nya eh jantan sedih abdi ngiringan gitu. Sabar resep. Biasa nanya. Dengekeun amang. Biasa lamun galau kitu, indahna disairankeun. Heeh. Cakep tah kitu mah. Hayati. Heeh, nya. Aduh. Ulah saukur dangukeun doang tapi hayati. Heeh. Ulah sedih wae. Iya tuh. Heeh. Andi teh gering ngemutan terkurung dina hayalan mimpi bisa sasarengan sareng sok nu dambaan lami memendam perasaan menyimpan hiji harapan tapi pas diutarakan nyeri teu menang balasan abdi nu niat serius mana nu nyaana tulus ngajakan ganti status ditolak ku cara halus pasihan sim abdi cara keur miceuna ieu rasa disimpan pun tos percuma keur nyiksa mana nu aya Padahal demi anjeuna aya mana nu Tinggal terluka. kena seuri. Tinggal kena. Demi menangkeun anjeuna aya hati nu kecewa. Hiji mana nu diantep, hiji rasa anu resep, namun teu biasa nampi mana tos aya nu ngisi. Ayeuna kur bisa ikhlas, nampi rasa tak terbalas. Anjeun nu jadi tujuan, ayeuna jadi kenangan. Berbulan-bulan ngantosan waktu keur mengutarakan hiji rasa nu disimpan dijawab ngan ku senyuman, senyuman nu tanpa kata, senyuman nu tanpa rasa, cinta anu dipasihkeun ku senyuman dibalikeun. Abdi teu tiasa maksa, moal maksa nu teu bisa. Di sisi lain bersyukur ku sabab anjeun tos jujur, tos jujur teu bisa nampi, teu berpura-pura diri nampi cinta perasaan bakal peritaya tungtungan. Ayeuna abadi ngalangkah ningakeun anu dinyaah, sagala rasana manah ayeuna kur jadi runtah, ayeuna kur jadi runtah. Geus Bub, geus. Sabarnya. Semangat eh nama tuh cik sairang oge jadi runtah. Pokoknya mana pagi mana rame. Sia di ini rame tuh naon. Paling gaya deh. Dan oleh ieu teh keur nyieun video. Video mana kamerana? Ari itu. Itu tingali atuh. Ajakan. Beres. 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 Rokok, bener kopi. Iya, langsung ieu. Tah kacamata jangan ningali. Ah, sang. Urang dipapake sih mah. Pan gaya meureun ninju. Oleh aya nama ke asup atuh ka dieu. Neangan maraneh. Enggak tuh pan ngomong heula nyaho urang teh keur syuting. Atuh kan teu nempo kamerana ge. Ah, pan di dinya. Jangan lupa subscribe. Subscribe. Santri Sun Sunda. Follow juga. Follow juga IG Santri Sunda. Santri underscore Sunda 06. Oke. Oke. Boga IG? Boga, boga, boga. Nang ngamina. Bob tagi jarit, tong hilapnya. Yang ditulis dina deskripsi pokokna mah moal dina layar, di layar mah kurang bagus. Rame teuing. Dina deskripsi aya. Boga kalian luar biasa. Boga. Naon ngaranna? Muhammad Mahbubillah. Kayak ditulis dina deskripsi boga IG. Henteu. Tinggal Facebook. Cara aktif sih Facebook aja. Facebook mah engke we lah. Facebook aja. Nah, ya sarua Facebook na Muhammad Rashid Abdillah. Muhammad Rashid Abdillah engke dina. Facebook. Facebook Facebook canyieun. Can dibere ku Umi. IG canyieun nya. Heeh, ulaheun ku Umi. Oh, kunaon atuh? Sing viral. Canyoan ku Umi. Ye, bunga. Ye. Bukun angga sih buk teh. Sabar. Galau pun ditolak. Entos Herman teu galau. Galau. Tos bunga di tos bunga. Geus dah nama era ngobrol itu. Dah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geus bub, piraku sih mah. Awak badag. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi video anu bieu teh nya eta teh sairana sairan kopas di channel Neng Dedes. Tah, channelna tah. Pokoknya kunjungi bae nya. Tong hilap like, comment, and subscribe na. Kitu bae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.